Ai malik ngaboreng ka kieu sirahna. Sirah jelema. Balik ke Non sirah hungkul jeung jeung awakna. Berarti daerah dieu Mang Dani seueur atuh pamiceunan teh kapungkur mah. Ayeuna maling. No ayeuna. Balik teh ka kulon. Ceng eta urang balik ah. Si Atom ayu. Ieu keneh ceng atuh diborogod-keneh. Lu dagingan keneh kieu payu naon ceng kieu bau bangke. Ka si Atom jeung ka si Anda teh. Da. Tom. Itu euy naon anjing ai sia cenah. Balik ah. Ayu balik. Loba mang ti dieu mah. Nu miceun bangke amit-amit. Ngan nu pertanyaan hampir puluhan cenah euweuh nu pernah wau. Euweuh. Heuh atuh. Oh. Menurut ku syariat teh ceng anyar keneh da geuneup beungeut kunaon da mawa. Mecakan kieu yeuh. Karena pesakna di korehan sugan aya ieu identitas ya kitu nya da lemah aya nu kitu. Mun kade teh ulah papacuan ku panangan kieu. Bisi aya polisi ka Gunung Boho kapoho kapohoan itu aya mah di gunung Aya sitik tapak. Jari mah. Urangnya. Oh. Emang ti kapungkur ieu teh ka dieu teh? Ah ti baheulana we pamiceunana naon disebutna. Nepikeun ka ayeuna mah. Berarti aya nu mah tuh nya sok miceun bangke ka dieu nya. Opat Mang Ep mah si Odoh nu apa teh ieu Pasir Gede. Itu naon itu teh anu ti Cigasong ka jero teh daerah eta ya. Pamiceunan teh. Amit amit ya Allah. Opat daerah Garut mah Mang Ep mah opat. Tapi maksudna teh nya da dewasa gitu dewasa. Kolot. Kolot we jiga nama jelema anu bedegong dipaehan piceun. Piceun ka dieu meureun nya. Amit amit. Basa eta mah luhureun Cikahuripan mang nya. Betulang teh mah sakieu tah. Naon Cikahuripan? Nya Mang Ep manggihan lah geus diukurkeun ka dieu euy tulang nu kieu. Ai cek sina teh nanaonan cenah pun lanceuk diukur-ukur jeung suku sorangan kadekeun. Da sina mah bisaan nya kurebkeun. Lain luhureun Cikahuripan ieu na buah. Legok ti julang. Heeh. Koko weteh keneh. Nanaon lah weteh keneh. Nya sagala bodas nya. Segala bodas. Cenah beuteungna nya kohok. Kohok jeung ieuna da. Beuteung jeung kohok euweuh peujitan mang nu jadi pertanyaan kana baju euweuh buracakan getih. Aneh na teh. Baju bodas. Beri di video atuh bisi poho. Naon?